barayakita.com. Baraya wilujeng petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Paguron Tepas Sunda. Paguron Tepas Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dang, alhamdulillah nu diantos-antos ayeuna medal urang naraskeun dongeng Paguron Tepas Sunda anu kantos katunda sabaraha minggon kapengker kiwari urang hanca deui. Mangga nyangakeun Paguron Tepas Sunda kenging Kang Heri Supriyadi bagian ke-38. Reka marana atuh ieu teh mang. Jangan dirutret kasih oting jeung kanu sajena. Sieun den. Siga anu tadi mah lain bangsa manusia. Si Apo nu nembalan. Hahaha, geus malabur mang, mabur. Emangna eleh den? Nya mang. Malah mah tadi teh balad-baladna oge daratang, tapi kabeh kasoran. Anu antuk nama malabur ting kemana? Wah, hebat den. Si Oting muji, nya den hebat. Hanas malabur mamang teh. Sugan teh aden oge bakal eleh. Baladna si Oting milu mairan. Rada rebeh liang irungna janggani ari dipuji kitu mah. Masih kene kapiuhan eta teh mang. Janggani rutet kana dua baladna si Oting anu disarang keh. Nya den. Mamang oge eungap ieu teh nyeri deui. Teh masih Oting bari pupuringisan nyekelan dadana. Sok dariuk mang. Mang Omo jeung Mang Dede mah golerkeun we. Rek naon den? Tanya si Apoy rada kerung. Ya urang ubaran atuh mang. Oh, geus kitu masih Oting jeung anu sajena ngagugu kana parentah Janggani. Sanggeus si Oting jeung anu sajena dariuk, gek Janggani oge nuturkeun diuk. Janggani mesat bujangna, matana dipeuremkeun sakedeung. Kebur. Kujang Janggani ngaluarkeun cahaya. War. Cahaya tina kujang Janggani ngabulen awak si Oting jeung anu sajena. War. Pas. Nepi ka antuk nama eta cahaya ilang teuing ka mana. Waduh, cager den. Hebat. Si Apo sigan bunga pisan. Nya den. Wah, sakti sa den mah euy. Si Oting sarua barungahna. Nya den, waduh, dumadakan eueuh karasa nyeri. Ari Janggani mah ukur seraseuri sumudangah pada muji teh teu lila antarana. Si Omo jeung si Dede oge pating kulisik semululungu. Teu beda we jeung anu karek harudang sare. Puluhan cahaya beureum pating suruwuk, pating belesat ti awang-awang. Seot. Nyirorot sanggeusna aya di hareupeun kerajaan Kidang Murkala. Celeng. Puluhan cahaya beureum merubah wujud jadi puluhan prajurit. Kipati ngajega di panghareupna. Nompono alanyar datang opat prajurit anu ngajaga panto gerbang rarengkuk kalayan ala jerih pisan. Saterusna guragiru mukakeun panto gerbang anu dipapaes ku rangaekna tanuk mencek. Kipati gagancangan asup karohangan utama karaton sejang ngadeheus kanu jadi rajana. Ari puluhan prajurit mah pating koreleng karohangan anu sejena. Ampun Kangjeng Raja, kumaha kaayaan Raden Jagat Satria? Sadatangna ka hareupeun raja, kaayaan Jagat Satria anu pangheulana ditanyakeun ku Kipati. Nanangan tatu jero anu lumayan parna. Ayeuna keur diurus ku para tabib kerajaan. Untung cenah harita kaburu datang anjeun Kipati. Lamun teh kitu mah pasti anak kaula teh geus palastra ku eta manusia. Anjeun memang pati kepercayaan kaula. Teuing kumaha cara kaula kudu nganuhunkeunana. Tema Raja Lius dari anak ranan.
parantos janten kewajiban abdi ari perkawis berbakti ka kulawarga karaton sareng ka ieu kerajaan mah Kangjeng Raja. Hade Kipati. Ari manusa nu geus ngiwat neng arina geus palastra. Barabat Kipati nyaritakeun perkara dirina anu kabur jeung puluhan prajuritna. Mangsa yang hareupan Jang Gandhi anu mibanda kamampuhan elmuna pohara luhungna. Raja Lius jeung puluhan abdi dalem anu keur araya di dinya ngaregepkeun sargep pisan. Sakepeung gogodeg mangsa Kipati nyaritakeun kasaktian Jajaka anu mibanda pusaka kujang anu pohara ahengna. Hapunten pisan abdi teh malah ngejati pakalangan Kangjeng Raja. Dina emutan abdi harita anu penting mah tos hasil enggoni nyalametkeun Raden Jagatsatria sareng Neng Arin. Alus keneh kitu Kipati. Tibatan ngabalukarkeun loba korban mah. Mitra kaum dangu puluhan abdi dalam ungut-ungutan tandani ngabenerkeun kana kekecapan anu jadi rajana. Dupi ayeuna Neng Arina di mana? Tanya Kipati deui. Aya keureuh di baturan ku Nyi Mas Kananga jeung ku pamajikan kaula. Hade budak teh sopan tur boga tata krama. Bener deui cek tabib oge eta jalma anu notok urat-urat Neng Arin teh pohara luhung pangartina. Tapi katotogan kana uratna oge hese pisan dibukana. Tapi ayeuna mah geus bisa deui. Sae upami kitu mah Kangjeng Raja? Kipati, saupama teu capek kaula teh boga keneh pancen keur anjeun. Cek Raja Lius siga anu asa-asa. Unyuk sumangga Kangjeng Raja, sok sanaos kedah ngesod-ngesod oge abdi mah siap nuhonan parentah. Kieu Kipati. Cek anak kaula dan pringa jeung anak kaula teh asalna mah bebarengan enggoning maluruh Neng Arin. Tapi kusabab hayang buru-buru kapanggih nya den pringa jeung anak kaula teh mencar. Den pringa nyusul ka belah kulon, anak kaula mah bagian mariksa leuweung anu belah wetan. Oh, panginten atuh tetepang sareng den pringa abdi teh. Janten pancan abdi ayeuna teh kedah milari den pringa sareng ngawartoskeun yen anu nuju di pelalian tos aya di dieu. Tempas Kipati ngira-ngira pancen anu baris diparentahkeun ku rajana. Good. Eta pisan anu rek diparentahkeun ku kaula teh Kipati. Tapi bisi capek keneh mah reureuh heula we. Sumangga ari kitu mah ayeuna keneh abdi bade miang sejam maluruh den pringa. Purinyai blesat Kipati ninggalkeun deui karaton. Raja Lius ungut-ungutan mingkin atra kareueus dina paroman beungeutna. Ari anu rek deteangan ku Kipati nyatana Jang Pringa harita teh keur jojorelatan di antara hieum jeung rarambetna pileuweungan. Kamana leosna tu jelema anu ngiwat Nyi Arin teh? Rasaan mah geus diubek kabeh wewengkon pileuweungan belah dieu mah. Tapi meleu tapak-tapakna acan. Gereneng Jang Pringa mangsa reureuh heula. Anya ceuleuh dina dahan kai, kituna teh ari mata mah teu eureun nitenan sabudeureun eta patempatan. Neng Arin, Neng, ga, Pringa. Hawar-hawar kadeng ku Jang Pringa aya nu nyalukan Neng Arin jeung dirina. Jang Pringa pohara curing hakna sabab geus apal pisan kana eta sora nyatana sora Kang Wahyu jeung anu sejena. Celeng. Gura-giru Jang Pringa muru kana datangna eta sora. Mungkin lila sora anu nyalukan makin atra. Tapi kaanduk nama katembong. Kang Rido jeung anu sajena keur kukurubutan di antara remetna kakayon. Celeng, kelayang, celek. Kelan siga anu hampang pisan Jang Pringa ngagajeleng tina tangkal. Anu antukna napakeun sukuna kana lemah persis pisan di hareupeun Kang Wahyu jeung anu sajena. Ga mamang mah prak-prakan yang hidup teh. Kang Rido siga nu rada keheung ngomongna teh. Nya, mah teu ngajak nengan Neng Arin teh. Kang Yuhendi milu mairan.
Ari Kang Oya jeung Kang Wahyu mah ngan ukur neuteub. Da geus asa kawakilan omong ku Kang Wahyu jeung anu Kang Oya. Hapunten pisan satadi nama abdi teh ali ngarepotkeun kanu sanes. Tema jang pringga. Lain perkara ngarepotkeun anaga. Dari perkara repot mah geus pasti repot. Ngan ieu mah pan urang teh geus siga dulur. Samala ari mamang mah geus nganggap kulawarga ka hidup teh. Jadi kudu pisan silih belaan. Kang Wahyu karek milu nyarita. Nya dibawa ka mana kira-kira neng arin teh? Tanya Kang Oya. Duh ka atuh mang. Da leuweung teh lega. Tema jang pringga kalayan nemongkeun paroman anu bingung kacida. Rek kumaha atuh ayeuna rek mencar atawa bebarengan. Mang Wahyu neuteub jang pringga. Duaan-duaan we atuh nya ga kumaha? Tah kitu alus atuh ga. Kang Oya oge sarua jeung anu sejena. Teteupna siga anu menta panyaluyuan ti jang pringga. Ga diajak karita teh. Cik Kang Yoheni sorana rada ditarikeun. Sawu anu keur diarajak ngomong nama malah ungut-ungutan bari neuteub ka gigireunana. Sok padaha ari katempona ku Kang Yoheni jeung anu sejena mah digigireun jang pringga teh taya sasaha. Ninggalkeun jirim we supados kahartos ku sadayana. Cek jang pringga. Har itu jirimna naon? Tekebat Kang Wahyu nyaritana sabab digigireun jang pringga ujug-ujug ngajelegedeg hiji jirim jangkung badag anu tina dangdanan nama ala dangdanan kerajaan. Kang Wahyu jeung anu sajena pating polohok neuteub eta jirim anu tayalian pati kerajaan Kidang Murkala. Teu kudu reuwas, kaula teu boga niat jahat. Kaula datang ka dieu rek nepikeun beja yen neng arin geus aya di negeri kaula. Kipatih rutret ka Ridho jeung kanu sajena. Jadi sia anu mawa ngiwat neng arin teh? Kang Oya nyorongot, curugna ti bentik-bentik nunjuk beungeut Kipatih. Sanes kitu mang. Ieu teh masih kene sobat abdi, saurang patih ti kerajaan jin. Anjeunna teh anu nyalametkeun neng arin ti jalma anu tos ngiwatna. Jang pringga gancang ngalalempeng kaayaan. Oh, hampura atuh Kang. Kang Oya ngakangkeun ka Kipatih teh. Halah, piraku Kapati nyebut akang. Kang Yohendi ngakak. Baik bae rek nyebut naon oge, nya dihampura pisan ku kaula oge. Tembas Kipatih dibarengan ku nyerenge. Ari ieu narek kumaha? Kang Ridho neuteub jang pringga. Jang pringga teh langsung nemalan malah ngareret ka Kipatih. Kipatih ngahuleng sakedeung. Kieu we ayeuna mah anjeun opatan mah baralik. Bejakeun ka kulawarga neng arin yen neng arin geus aman. Dibawa ka negeri kaula. Kaula jeung Den Pringga mah rek ka karaton heula. Tapi omat ngabejaanana kudu rencepan. Ulah nepi ka kanyahoan kuno sejen. Cukup kulawargana we wungkul. Sangkan teu melangeun teuing. Ceuk Kipatih dari apisan. Kang Ridho jeung anu sejena ungut-ungutan tanda ningarti. Sanggeus amitan buri nyai. Kipatih robah wujud jadi cahaya beureum anu saterusna mah ngebulen awak jang pringga sarta ngablesat ninggalkeun Kang Ridho jeung anu sejena anu marolohok meh teu ngicep-ngicep. Hayu balik. Kang Wahyu nepak ka Yohendi anu masih keneh bengong. Geus kitu mah sararea lumampah deui ngajugjug lembur babakan ledok. Teu nyangka budak teh boga babaturan bangsa jin. Cek Kang Yohendi dina sajeroning leumpangna. Nya, tapi bagel geuning eta mah bangsa jin teh. Kuring mah mangsa keur jadi anak buahna babah dekok jin teh pohara jahatna. Kang Oya ngaguar pangalamanana. Geus kaungkulan we meureun mata kitu oge ku jang pringga mah. Dong mah bangsa jin nepi ka maung-maung nurut ka jang pringga mah. Kang Ridho milu nemalan. Wah, anya. Kang Yoheni siga nu teu percaya. Anyakeun we ka Kang Wahyu. Nya harita. Basa kuring Kang Ridho, Kang Kaka jeung Kang Rohiman masih kene guguru ka Kidagar. Di jalan dipegat maung. Kuring jeung nu sajana mah luluncatan kana tangka ari jang pringga mah malah
sang harupan nepi ka nurutna eta maung teh. Kang Wahyu membagi carita. Elek ku bodak atuh. Bangka ningali teh jangpring mah leutik kene pisan meureun nya. Cek Oya di barungan ku seserian. Nyasat atuh. Ngadenge gremna oge asa kasima ari kuring mah. Baru yang hareupan. Tempas Kang Ridho di barengan ku sarua serenge asa kaguguk ku kalakuanana sorangan. Saja jalan Kang Ridho jeung anu sejenna galecok segala diwangkongkeun pang-pang nama anu loba diwangkongkeun teh perkara jangpringa anu tikeleutik keneh ge geus loba pisan kaahenganana. Ari di bawah wangkong mah lalampahan anu lumayan jauh oge teu pati capek teuing karasana. Liwat wanci magrib Kang Ridho jeung anu sejenna geus nerepi ka lemur babakan ledok. Imana keusuhat anu pangheulana di jugjug teh. Sampurasun. Kang Oya ngawakilan uluk salam di barengan ku Kakatro kana Panto. Tekung silila Panto aya nu muka. Kene geus marulang deui. Mana si Arin? Mana? Tanya pamajikan ku Usuhat anu pangheulana ditanyakeun teh Neng Arin. Saya nama di lebat wae nyariosna buku. Ceuk Kang Wahyu. Nya atuh hampura. Yap, kajararo. Yap. Kang Ridho jeung anu sajena ukur arungut-ungutan anu saterusna mah nuturkeun pamajikan ku Usuhat anu geus mihelaan ngalengkahkeun sukuna. Di patengahan kasampak ku Usuhat jeung Kang Yaya keur dariuk digigireun Cak Ayu anu ngalempre. Be, kunaon Cak Ayu teh pakuwu? Kang Wahyu siga anu rewas kacida. Kagegeringan siga nama. Kuleungitna si Arin jang. Awakna ge mali nyebret kieu. Jeung teu daekeun dahar-dahar acan deui. Tapi sakieu mah rada meuesan ketang. Tadi asup bubur saeutik. Cacakan penting tadi mah watir nepi ka sasarnya nyamat wae si Arin. Temal ku Usuhat kalayan nembongkeun paroman anu nalangsa. Be, dugi ka kituna. Kang Oya siga anu milu mangkarunyakeun. Nya, kumaha si Arin teh aya laratanana? Pamajikan ku Usuhat siga anu geus teu sabar hayang meunang jawaban. Alhamdulillah aya. Kang Wahyu anu nemalan. Aya di mana ayeuna? Di mana si Arin teh Jang Wahyu? Jang, di mana si Arin teh? Ku Usuhat pamajikanana katut Kang Yaya pohara caruring hakna ngadenge jawaban ti Kang Wahyu teh. Sabar heula, sabar, tong tarik teuing nyariosna. Kang Ridho memperkaayaan. Nya hampura, di mana ayeuna si Arin teh? Tanya ku Usuhat bari sateka pola nenangkeun diri. Arin. Sorat Cak Ayu semu haros-hos. Ret Kang Wahyu ka Kang Oya siga anu keur menta pitulung. Kang Oya ungeuk siga anu geus surti. Geus kitu mah barabat we Kang Oya nyaritakeun kajadian anu sabenerna. Ku Usuhat jeung anu sejenna pating olohok ngargepkeun keterangan ti Kang Oya. Alhamdulillah tuh hari kitu mah. Anjung tehang Jang Wahyu sinamulang. Karunya indungna gering gitu. Pamajikan ku Usuhat semua hari wes-wes. Da abdi mah teu tiasa nembus ka alam jin atuh buku. Keun we da ayeuna mah tos puguh aman yang arina oge. Sajabati eta pandituna oge sareng jangpringa. Temal Kang Wahyu siga anu rada keheul nyaritana teh. Enya, ibu oge percaya ka jangpringa mah ngan ieu karunya si Ayu. Manggeus, kurang kumaha. Batur bagus saja capek neangan incu urang. Cik atuh sing ngarti saeutik mah. Ku Usuhat ngagebes pamajikanana. Ari geus dikitukeun mah pamajikan ku Usuhat oge langsung jempe. Arin. Cayu kalayan siga anu lungse nyalukan Neng Arin. Sok najan sepa tapi ngagurat kabunga dina paroman beungeutna. Sanesna ngadenge beja ya Neng Arin geus dina kayaan aman. Cobi nyieunkeun cai Kang. Cik Kang Yuhendi bari ngareret ka Kang Yaya. Haus Jang, aduh. Gusti nu agung hampura poho. Teu disuguhan cai-cai acan. Pamajikan ku Usuhat siga anu karek sadar. Sanes buku.
kawana maan Ceu Ayu ieu mah. Mamanawian we atuh dikeresakeun ku pangeran. Tembal Kang Yuhendi dari pisan. Bisa ngajampe Jang Yuhendi teh. Pamajikan ku Suhat teteupna pinuh pananya. Ari disebat tiasa mah henteu nyobian we atuh. Tibatan diantep teuing hawatos. Tembal Kang Yuhendi kalayan handap asor. Ku Suhat Kang Ridho jeung anu sajena ukur ungut-ungutan. Ari pamajikan ku Suhat mah gura-giru ngasongkeun cai anu memang tadi geus aya dituna dina luhur meja. Gap cai ditampanan ku Kang Yuhendi reup panon Kang Yuhendi dipereumkeun. Kabeh mata malencrong ka Kang Yuhendi anu keur kunyam-kunyam mapatkeun jampe pamakena. Aneh. Cai dina bekong anu keur dicekel ku Kang Yuhendi dumadakan ngepul haseup ipis. Kang Yaya jeung nu aya di dinya pating polohok. Nya Kang Yuhendi beunta deui, cai geus teu ngepulkeun haseup deui. Eueutkeun we Kang. Ceuk Kang Yuhendi bari ngasongkeun cai ka Kang Yaya. Kang Yaya ukur ungeuk anu saterusna mah gura-giru ngadiukeun pamajikanana. Geus kitu mah cai meunang ngajampe Kang Yuhendi diinumkeun ka Ceu Ayu. Kalayan siga anu pohara hanaangna cai langsung beak diinum ku Ceu Ayu. Sok golerkeun deui wae nyi. Ceuk Kang Yaya kalayan pinuh ka nyaa. Alim Kang, geus tong dibokeun deui. Tos jag-jag ayeuna mah sahara rampang deui. Ku Suhat Kang Ridho Kang Oya jeung anu sajena jadi marolohok neuteub ka Kang Yuhendi. Ari Kang Yuhendi mah malah tungkul siga anu era. Mitra kaum dangu, bejangan aneng ari anu disalametkeun sarta dibawa ka negeri jin. Estuning jadi Rusia kula wargana ku Suhat. Saluyu jeung anu geus diwanti-wanti ku Kang Wahyu jeung kun anu sajena. Sok sanajan arin tacan mulang ka imahna tapi atra pisan. Karegreg mapaesan ku Suhat jeung kula wargana anu harita keur dariuk di tepas imah. Teu nyangka geuning Kang Yuhendi teh tiasa namaan. Ceuk Kang Yaya bari rutet ka dua mitohana. Nya, bapak oge teu nyangka. Tapi syukur we ketang. Ayeuna mah Jang Yuhendi teh jadi insaf mata kitu oge meureun. Ku Suhat teu kebat nyaritana sabab keburu pating kurunyung warga anu muru kadinya. Aya kapregian naon nyalukan abdi sadaya Pakuwu? Tanya seorang warga ngawakilan anu sajena anu tetela. Daratang kadinya teh alatan diangkir ku Suhat. Ari marane rek nanaon make marawat tumbak sagala. Ku Suhat kurang kerung neuteub pulasan warga anu marawat tumbak. Da tos pasti bakal miwarang milarian yang arin atuh Pakuwu. Salah seorang warga anu mawa tumbak nyelengkeung. Be sotoy. Naon sotoy teh Pakuwu? Nyanya hoanan ari Jang Yuhendi jeung anu sajana kamarana ngawartosan anu sanesna. Emangna aya kapriyogian naon kitu Pakuwu? Engke we daraguan heula nepi ka kabeh araya Kosim. Pang meulikeun heula udud jeung kopina. Sakalian deui gorenganana. Tembal ku Suhat ditungtungan ku nitah ka saurang jajaka. Eserkeun sadayana Pakuwu? Tanya jajaka anu ngaranna Kosim. Sanampana duit ti Paku Suhat anu kawilang gede. Nya kabeh di jalamana oge bakal loba. Geus kitu mah eta jajaka gancang ngagedig dituturkeun ku saurang baladna. Beuki lila warga anu daratang ka imah ku Suhat beuki loba. Meh kabeh pating kecewis ngira-ngira perkara naon anu bade ditepikeun ku pamimpin lemurna. Mitra kaum dangu sangeusna aya kana sawatara lilana warga meh geus karumpul kabeh kaasup Kang Ridho Kang Wahyu Kang Yuhendi jeung Kang Oya anu haladir rarecok bari sekali-kali pating suruput ngarieup cikopi sarta pating kedawa kana gorengan. Aya kapriyogian naon Pakuwu? Sok atuh enggal. Ieu teh seueur anu karumpul. Cek salah seorang warga siga anu geus teu sabar.
Teu langsung nemalan red ku Suhat kaminantuna red deui ka Kang Rido, Kang Wahyu jeung kanu sajena. Anu deretan ku Suhat mah ukur arungeuk. Geus kitu majung ku Suhat nangtung yang harupan ka warga anu tadi siga anu geus teu salabar ngadagoan. Kieu kasakabeh warga kapanan pageto terek ngawinkeun si Arin jeung Jangpringa anu hartina ngan ukur boga waktu sapoe deui pikeun tatahar nyayagikeun itu ieuna. Kusabab gitu kuring minta pitulung ka sakabeh warga pikeun marantuan tatahar sagala rupana. Ceuk ku Suhat bari dari pisan. Har, paling Arina oge teu aya bakuwu. Emang Neng Arina geus pernah kitu. Mana Neng Arina? Warga pating keleuweuh ngahujanan ku Suhat ku pananya. Jembe, heup lah heup kieu. Si Arin mah aya geus kapanggih diphapkeun heula di kawawuhan kuring. Ku Suhat nanangkeun kaayaan. Di saha Pakuwu? Ari anu ngayuata ka cadak henteu. Syukur atuh ari geus kapanggih mah. Warga saing deui siga nyeruan pindah. Geus perkara eta mah teu kudu loba tatanya. Nu penting ayeuna mah kumaha carana sangkan dina embrona cunuk mangsa kawinan. Sagala rupana geus siap, tapi kusabab waktuna sampore pisannya. Nu penting mah ngurus panggung we heula. Jeung ngabejaan deui pamajikan dulur-dulur awewe anu jarag-jag keneh sangkan mantuan olah. Atuh, anggeus abah huntuan mah moal hayang geusna. Dar, anu daek we pigawe deui pancen-pancen anu ti heula kungsi katuna. Cek salah seorang warga ngawakilan maksud jeung tujuan ku Suhat. Jeung lamun terus-terusan ngan ukur narimaan atawa ngaladenan panahnya warga moal aya anggeusna. Ku Suhat satuju pisan kana pamadegan warga anu harita keneh rek siap ngungkulan rupaning pagawean pikeun tatahar keur kawinan. Geus kitu mah taya anu wanian tatanya deui sararea nyarangupan pikeun mantuan tatahar hajatan kawinan anu waktuna samporet pisan. Teu tatanya deui perkara pancen da samangana oge ari pancen mah geus dibagi-bagi. Kalayan sarumanget pisan warga babakan nedok budal ti buruan imah ku Suhat. Sejanohonan parentah anu jadi piang mimpin lemurna kaasup Kang Oya, Kang Yuheni, Kang Rido, katut Kang Wahyu. Astagfirullah ya Allah, itu kunaon awi jeung kai ngarapung kitu. Pakuwu, tinggal itu Pakuwu. Gusti, kira-kira naon atuh ieu teh? Warga anu karekolasan lengkah ninggalkeun buruan imah ku Suhat, poharap pating jerenghokna mangsa nempo ratusan leunyeur awi puluhan kelempeng kai inyuk jeung anu sajana pating kalayang ngarapung di awang-awang. Ku Suhat oge pohara bengongna. Matana molotot, bahamna calawak siga anu rek ngahuap. Kajerong kurasa kapanasaran, warga meh paheula-heula nuturkeun pating kalayangna awi gelempengan kai jeung anu sejena. Awewe pating cerewet barudak teu jauh beda. Setengah lulumpatan bari tatanggahan. Teu melire kana tincakeun. Seot-seot ratusan leunyeur awi jeung anu sejena nyerorot sangsang nepi ka alun-alun lembur. Warga anu narungtutan nepi ka dinya bati pating polohok alatan helok. Ku Suhat haheho bari nyekelan tuurna. Boa ieu teh luluhur urang anu hayang mantuan kawinan Jangpringa. Bisa jadi Kang, kieu meureun ari acan maleungit ka helok warga anu keur ngagimbung di alun-alun lembur. Seor dumadakan aya angin kaulang gede dibarenganku hasup bodas anu kacida kanalna. Warga gancang nyalingrai tapi henteu ari birat ninggalkeun alun-alun lembur mah sabab rasa kapanasaran ngelekeun kasieuna. Ingkin lila hasup mingkin kanal ngabulen palataran alun-alun lembur nepi kakayaan di eta tempat ngablegbeg teu katempo satik-atik acan. Ari hasup geus ngabulen eta patempatan mah angin amat teuing ka mana. Ku Suhat katut sakabeh warga anu keur di dinya
bati pating olohok nyaksian eta kajadian. Sora naon etanya? Cik salah seorang warga mangsa ngadenge anu pating gerdok sarta pating kalsrek di palataran alun-alun. Teuing, mari araheng kieu kajadian teh. Mitra kaum dangu lumayan lila haseup kana ngabuleun palataran alun-alun teh. Aya kana sajamna. Kusuhat jeung warga ngan ukur recok bari ngadengikeun sora anu dak-dekdok jeung pating kalsrek di tengah alun-alun anu katutup ku haseup kandel. Seor gelebug aya angin gede anu niup ka eta patempatan. Niup haseup bodas anu kacidakanna. Kusuhat jeung kabeh warga nepi ka darongko bari narutupan beungeutna ku ramu-ramu leungeunna. Halo. Buset. Masya Allah. Allahu Akbar. Warga anu keur ngagimbung di sisi palataran alun-alun mangkin ngajenghok deui wae. Sabab saleungitna haseup bodas anu samemeh ngabuleun eta patempatan, atrapisan ku sararea hiji panggung geus ngadeg sarta waweg tur kacida gedena. Dipapaeus ku kekembangan anu endah kacida. Palataran alun oge sidik pisan geus lalening taya runtah salamar-lamar acan. Mitra kaum dangu cag saulanan keanehan di alun-alun nalika rek yang harupan hajat keusuhat bet siga narima kenyataan anu kacida ahengna teuing saha eta nu barang jieun panggung jeung bebersih di eta tempat nepi ka sakitu agrengna. Ayeuna urang careskeun heula ngeunaan kaayaan Janggandi. Jadi eta jin teh balada si koplok. Sigana si Arin mah disumputkeun heula di negara jin. Sapasti si Pringga oge geus disumputkeun. Paingan ku aing katalingakeun ti kamari wae di imahna. Kaya kieu mah eueuh deui cara anu panghadang iwati kudu modaran sia Pringga. Gerendangna saurang jajaka anu tita tadi ngadedempes dina tukangeun rungkun bari ningalikeun kajadian aheng anu lumangsung di alun-alun lembur babakan lendok. Anu tetela gening eta jejaka teh tayalian Janggandi. Corelat cileng Janggandi jojarelatan rada ngajauhan tempat anu samemehna dijadikeun panyumputan. Gelo gening imah si Adin oge geus dijaga ku puluhan prajurit jin. Tapi pasti sia oge bakal mulang heula ka lembur sia. Jeung pasti bakal amitan heula ka kolotna si Arin. Didagoan sia ku aing mah. Gerenangna Janggandi ditungtungan ku seuri sinis sarta sorot mata kebek ku unek-unek. Mitra kaum dangu ari anu keur diincerna ku Janggandi mah nyatana Jang Pringga harita teh keur uplek di rohangan utama karaton kerajaan Kidang Murkala. Ngariung jeung rada lius katut para abdi dalemna. Iwa jagat satria anu milu ngariung teh da memang masih keneh diurus ku para tabib kerajaan. Kalem we, Kipati jeung puluhan prajurit geus diutus pikeun bantuan nyiapkeun segala rupana goning mapagpoean kawinan hidup duaan. Cik Raja Lius dari pisan. Jang Pringga jeung Neng Arin ukur ungut-ungutan. Wangkongan terus museur kana perkara tatahar kawinan antara Neng Arin jeung Jang Pringga. Nya jung wae ari rek mulang mah, tapi wayahna Neng Arin mah moal wakadidinan mulang, engke we mulangna dina poean kawinan. Nya lain kuna naon, melang bisi eta jalma anu ngaranna Sigani teh masih keneh ngincer Neng Arin. Cik Raja Lius mangsa Jang Pringga bebeja rek mulang. Alatan geus janji kanu jadi kolotna yen dirina rek mulang ka lemburna, dua poeun deui ka mangsa kawinan. Hatur nuhun pisan Mamang Raja. Katampi pisan ku abdi sagala kasayan nanging kumaha perkawis pusaka kerajaan nu aya di Nyarin teh. Cik Jang Pringga ditungtungan ku pananya. Kitu nate bari ngamamangkeun ka Raja Lius teh. Dan memang saluyu jeung pamentana. Malah mah Kipati oge
pilueun hayang disebut Mamang. Majar teh asa di aku baraya. Saur Nini Ati mah pusaka kerajaan anu aya di abdi teh mung tiasa leupas ku dua cara. Anu kahiji upami abdi paragat nyawa, anu kadua upami abdi hujan cisoca alatan tresna. Neng Arin milu nyarita. Ke saha Nini Ati teh? Nah bad apaleun kana eta Rusia. Raja Lius rada ngagebeg mangsa Neng Arin ngomong kitu teh. Nini Ati teh jenengan lengkep nama Nini Sulastri, guru abdi. Cek Neng Arin. Sulastri garwana Bahmista. Raja Lius pohara ngagebegna. Nah Mamang geuning uninga. Bagian Neng Arin anu ngagebeg. Raja apal kumaha da umur Mamang mah geus ratusan tahun dina zamanan Nini Sulastri jeung Bahmista teh pasangan jawara anu taya tandinganana. Jadi tiluan meureun sareng jenatna Ki Dagar. Tong mah bangsa manusia malahan mah Mamang oge teu mangapulia mayunan jawara-jawara eta mah. Tapi teu nyangka geuning Nini Sulastri sareng Bahmista mah paranjang yuswana. Maksud Mamang Bahmista teh aya keneh. Neng Arin curinghak. Nah geuning teu apal. Raja Lius jadi kerung. Matak naroskeun oge abdi mah teu terang, Mamang. Upami terang mah tanglosna oge abdi bade saenggana ngawartosan ini. Sapados tiasa tepang deui sareng carogena. Bener-bener nyamunina teh Bahmista mah. Ari kitu di mana ayeuna linggihna Bahmista teh? Neng Arin siga anu mingkin penasaran. Wah Haji Bahmista teh. Geus kitu mah jang pringga kapaksa balaka. Wah Haji, Neng Arin pohara ngagebegna sarta rutret ka Raja Lius jeung ka Jang Pringga. Raja Lius jeung Jang Pringga ukur arungeuk. Teng. Pikiran Neng Arin jadi inget deui kana kekecapan Wah Haji anu talatah supamana dirina rek nepungan Nini Ati. Nita pangbejakeun yen Bahmista ngadagoan di lembur babakan ledok. Pami kitu mah abdi nyuhunkeun dianteur sejak ngawartosan Nini Ati. Kela tong gudung gusu ayeuna mah museur heula we kana kawinan hidup. Keun perkara ari Nini Sulastri jeung Bahmista mah jadi urusan Mamang. Neng mah cicing we. Tempas Raja Lius dari pisan. Teras perkawis pusaka nu aya Nini Arin teh kumaha Mamang Raja? Tanya Jang Pringga. Teu salah eta teh. Memang eta pusaka teh leupasna kudu ka salah sahiji tina dua cara anu ku Neng Arin tadi geus disebutkeun. Tapi eta mah saupama teh dicokot ku Mamang. Ari aya Mamang mah gampang, da aya carana. Atuh mangga we canak Mang. Da abdi oge alim ari nganggo barang anu batur mah. Cik Neng Arin dari pisan. Keun wae irah deui perkara eta mah da ayana oge lain di jelema jahat. Jeung na deui bisi Neng Arin butuh keneh bisi aya si siku si ulu-ulu mau ngamuk gajah duduk. Mau ngamuk gajah meta Mang? Neng Arin protes. Tah eta maksud teh. Hengkop we pake heula. Ya ari kitu mah kumaha saena we atuh Mang. Tembal Neng Arin deui dibarengan ku ungut-ungutan. Ongkoh ralen tarik mulang. Raja Lius nutup ka Jang Pringga. Mohon Mang, janten hilap upami kitu mah abdi wangsul heula atunya. Nyi, sing sabar we. Antosan heula di dieu nya. Temal Jang Pringga ditungtungan ku ngareret ka Neng Arin. Neng Arin mah ukur ungeuk. Rek langsung ka Cisastra? Tanya Raja Lius. Bade kau bakal ledok heula Mang. Bade amintan sareng sakantenan ngawartosan itu ieuna ka keluarga Nyarin. Nya kumaha alusna we eta mah. Ponggawa. Cek Raja Lius ditungtungan ku nyalukan salah saurang ponggawana. Teu kada dianteur ayeuna mah Mamang Raja. Emang geus bisa mulang sorangan. Raja Lius kurang kerung. Jang Pringga ukur imut. Di segitu mah burinya jelas. Jirim Jang Pringga leungit tanpa lebih ilang tanpa karana.
Raja Lius neng arin jeung anu area didinya pohara ngagerebegna mangsa nempo kamampuan jang pringga anu geus bisa kitu teh. Mitra kaum dangu cag heula paguron tepasuna sarika 38 urang cekapkeun dugi ka dieu heula ke urang teraskeun ka seri salajengna. Hatur sewu nuhun dikantonkeun ku si Abah. Hapunten anu kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. Barayakita.com